Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala musannif fi hadzal kitab wa nafa'ani fi daraini ait dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Nandika saking musannif mugi manfaat dawuhna kiai musannif ataupun anu ngarakit ngarang ieu kitab manfaatna iraha fi daraini teh maksudna manfaat dunya manfaat akhirat. Ketika ilmu kita pelajari bisa manfaat dunia, manfaat akhirat. Faslun ieu hiji pasal. Wal kholitoni yuzakiyani. Ieu pasal bakal nerangkeun campuran dua orang di mana keduanya wajib mengeluarkan zakat. Lafal yuzakiyani bikasril kafi kalawan di kasroh kafna yuzakiyani. Nyaeta wajibna zakat. Kaya zakatna ka zakatis syahsi. Siga zakatna jama sahiji, sahsi wahidi jama sahiji. Wal kholatotu. Anapun campuran eta qad tufidu sari kaini. Maka bakal dialap manfaat. Nah, kerjasama keduanya. Tuhfifan kalawan ngaringankeun bi ayam lika sama niata satan. Kayak contohna jalma nu ngabogaan 80 wedus bisawiyati bainahuma anu sarua kaduana. Fayal zamahuma mangka wajib bagi kaduana satun ngaluarkeun embe hiji. Wa qad tufidu tasqilan bi ayyam malika arba'ina. Jeung terkadang maedah berfaedah, terkadang merasa berat di ayam lika kelawan milik arba'ina 40 satan naon bena bisa wiyatin kelawan anu sarua bainahuma antara kaduana. Fayal zamuhuma mangka wajib bagi kaduana satun mengeluarkan behiji. Waqad tufidu tahfifan maka bakal ngaringankeun ketika ayana sirkah ala ahadihima pikeun kaduana. Tasqilan jeung abot ala akhori bagi nu sanesna. Kaayam melika sitina siga anu memiliki kambing 60 li ahadihima bagi kaduana sulusuha atau seperteluna walil akhiri sulusuha jeung walil akhiri sulusuha jeung bagi nu sebagian seperti luna. Wa qad la tufidu tahfifan jeung terkadang henteu manfaat. Nah, henteu ngarasa enteng
wala taskilan jeung teu ngarasa keberatan kana yang melika mi'ata satin ketika memiliki 100 kambing. Bingungnya bingung gitu, makanya lolobana ngaji itu bingung gitu. Karena ulah aneh jama balik di pesantren untuk terang karena hukum hari di pesantren kita unggul pamacakeun unggul. Namun untuk bisa untuk daek musyawarah jeung babaturan itunya, untuk daek musyawarah, untuk daek mubahasah jeung babaturan baliknya paling pinter ngaliwat unggul. Kata yakin kamu deh cenah ngambah pesantren sapoe 2 poe gitu. Jadi ulah gumun nyaburatna ilmu di situ gitu. Karena mau disebutkan wajib ngaji saumur hidup mah pantas gitu. Ternyata ngaji mah itunya urusan ngaji mah ayeuna dibaca belum tentu jadi ilmu itu. Nunggu apa seperti nu dilakon nu nyalira kurang lebih 10 tahun balik ka imah nyekelna arit kumaha ayeuna pulpena tinggalin kita benar kurinyu gitu. Malah lamun season semacam itu pada saya pun ikut ngarasa bunga wayana season kieu. Jadi ku istilahna keur mah teu bisa itu wayana season kieu mah nya teu mungkin nyaritakeun hukum ngawur kan, paling tidak di mutolaah heula itu. Paling tidak urangnya dibaca-baca dulu seri gitu. Ya memang harus ada tindak lanjut ngaran ilmu gitu. Mana pas lamun ngaji tadi wajibkeun saumur hirup teh. Soalna teu aya jalma nu panghebatna gitu. Sekarang hafal besok lupa. Besok lupa kau ditulis leungit Din. Leungit. Curumnya apa, bab kalam apa, dasar lompatkeun. Geus apa leungit. Iya kan? Nah, jadi kurang lebihna kieu keterangan, kurang lebihna. Jadi orang semakin berhati-hati kurang lebihna, mudah-mudahan dia bisa dipaham. Jadi ilmu bikin orang kedua sekabehan. Kesimpulan, orang bicara kesimpulan hari kata per kata mah diterangkan dah memang lain kelasan dari pesantrenan kalir liar gitu. Jadi kirang lebih lagi ketika kamari orang bahas tentang wajibna zakat ketika kita memiliki kambing. Nah, ketika punya 40 wajib berapa? Wajib 1. Lah di sini yang akan dibahas yaitu tentang syirkah, kerjasama dalam urusan ngurus kambing. Misalnya 2 orang berkomitmen untuk bekerja sama ngurus kambing. Nah, eta 2 orang yang sudah berkomitmen untuk bekerja sama itu sama halnya dengan 1 orang, punya hukum 1 orang. Jadi dalam artian ketika 2 orang tadi iya sekata sapagawean itunya sepenanggungan itu 2 sama 1 2 sama dengan 1 ketika saling menguntungkan. Itunya tapi memang terkadang berat hari sorangan mah urang ngaluarkeun zakat berat, tapi ketika bekerja sama 2 orang, itunya kapan keringanan lagi aya keringanan. Contoh ayeuna saya upamana sorangan mah model Kang Taryo ngombe 20. Masya Allah eta mun lain ku cenah disabar-sabarkeun mah acan balik gawe capek salah nyarekan ka pamajikan gara-gara boga embe tambah dosa. Hasil nama gitu kan, hasil nama gitu. Tak bisa nyelip kenjang beli naon-naon acan, ngajual gitu, kotek tak
ayo 2 juta kemana kan duit nak? Bergen nenden 100.000 ya. Bisa ya pangabutuh. Ditanyakeun eta pagawean nama. Iya jadi berat. Gitu. Nah, tapi kembali ketika kita kembali ke diri sorangan lah. Atau yang geus dirasakeun lah kumaha dia sebagian besar geus ngaringu nu geus ngingu gitu nya. Nu geus ngingu bicara peternakan ya. Nu geus ngingu gitu. Orang berkomitmen ngingunya. Orang sebagai kepala keluarga, lamun bisa salah ku pamajikan, salah sakudu ngingu gitu nya. Nah, panjang tambal pangabutuh gitu kan. Nah, beri jawaban kadinya. Yang tambal. Ini tambah ripuh, salah sakudu ngingu gitu kan. Nah, gitu. Nah, lamun teh sailon ngingu di imah yang jadi pasea, aya keperluan sapoe bembe kelaparan. Gitu. Tak iya bicaranya ketika sirkah dengan orang lain pun harus kayak gitu. Kerjasama, misalnya saya punya 20, Kang Taryo punya 20, yuk orang kandangan bareng. Mau diangon bareng gentenan lah misalnya. Sapoe ewang, kudu adil. Syaratnya muncul di dia. Jadi nu dua perkumpulan 2 orang itu sama dengan 1 orang itu harus memang komitmen kerjasama yang ya sama-sama itu nanti saling merugikan gitu. Nah, tapi keuntungannya ketika sirkah, ketika ladang babarengan, urang leuwih terkadangnya mata leuwih ringan. Cak nu hiji cak nu hiji kudu gitu kan. Nah, terkadangnya mata keringan kumaha. Mata keringan urang geus puguh lamun sorangan mah enek asanya tetapi ketika nuduaan asa teh berarti ngaluarkeun kambing 1 tanaga jalma 2 gitu kan. Nah itu maksud di sana. Jadi di sini disebutkan standarnya ketika mempunyai 40 kembali ke awal mempunyai 40 satu kambing umur 2 tahun katilu. Nah itu lamun itu kipas lamun embe urang berarti embe nu urang melain be kacang termasukna embe geus naonnya geus cangkokan lah geus cangkokan termasukna ari be kacang melain pan aya be kacang suuk nya tah nu kelasna paling banter poel 2 juta geus lalahan gitu sageus salureun gogok bena gitu kan. Alamun kitu mah kudu syarat umur 3 tahun leuwih. Sarwajing domba 2 ka 3na. Be kacang 2 ka 3na. Lamun be nu kelas-kelas nu kurang diaringu ya insyaallah termasukna be pertengahan umurnya 1 ka 2 kan gitu. Kamari kan disebutkeun ngaosna aya nu disebut embe nu masih bareng jeung indungna aya ngaranna naon embe nu umur 1 tahun ngaranna naon sapi pun onta pun kayak gitu sekedar pengertian global jadi intinya kamari urang lamun boga sapi ukuran sekian wajib ayeuna nu memungkinkan urang embe intinya embe mun boga 40 nya wayahna tong nya ngaluarkeun hiji sebagai zakat begitupun lamun sirkah babarengan bogana 40 tapi orang babarengan komitmen itu berarti ya orang mengesaniat lah. Adapun misalnya sampai punyanya 80 nya orang ngaluarkeun 2 sama untuk cana 80 kapan 80 teh nu duaan saya jeung Kang Taryo berarti itu dihitung saya 40 jatah 40 nya itu dihitung saurang 80 jangan ngeluarkan obat itu tidak berarti cukup dikeluarkan 2 kayak gitu contohnya kayak gitu. Nah itu sekilasnya gitu. Jadi langkung maksudnya lamun urang sirkah ge gitunya kerjasama ge dina bidang ingon-ingon ieu wajib mengeluarkan zakat ketika sudah sampai nih nisab ukuran nisabna 40 ekor ambil 1. Nah, itu global nama.
Kemudian tadi bicara tentang kaifiahnya, yaitu ada syarat-syarat tertentu nanti. Syarat-syarat tertentu. Wa ma mimi. Syariatnya. Jadi zakat bagi nu sirkah, ketika sirkah kerjasama mau seperti warung joinan itu sama, kerjasama. Jadi bicara nanti kabeh ditura mun zakat mal pun begitu, ketika sirkah pun kayak gitu. Pun orang perjalanan usaha setahun berarti kan ya sirkah. Bicara zakat kan perputaran 1 tahun. Di 1 tahun satu perusahaan dikelola oleh orang dua, hasilnya orang dua itu mengeluarkan berapa juta gitu. Tina hasilnya zaman dua teh baru teh muncul disebut nisab ketika sirkah. Karena jan cenah pani mau potongan 3 bulan ewang gitu kan. Nah, berarti kan pugu. Lamun kitu mah mulai sekelas ente berusaha gitu mulai zakatna lamun tadi uji sirkah. Nah, mulai zakatna soalnya kumaha? Nanti 3 bulan bubar, 3 bulan bubar. Dihitung 1 tahun ge henteu pas ieu hitungan 1 tahun. Da masalahna kakarage genep kan. Nah, kakarage genep bulan, da 3 bulan bubar gitu. Gitu. Ya, jadi tentang sirkah ini bicaranya sampai ke arah sana. Oh gitu. Ah, iya tentang ingon-ingon syaratnya nyata syaratnya ya 7. Bisabi saro itu kalawan 7 pirang-pirang saat idza kana wa bi ba'din nuskhi jeung di tengah diterangkeun dina kitab anu sejen in kana marohu wahidan lamun aya naon kandangna jadi hiji wa huwa bidomil mimi murah lafal murahu bidomil mimi kelawan di domah mimna makwal masyati yaeta tempatna hirup lailan dina waktu tempatna nginep aduh tempatna hirup dina waktu pentingna berarti tempatna eureun mun barang mah diangon penting ngandangna jadi hiji gitu lah. Nah, biasana ieu bicarana tahu baheula mah kan kali itu boro-boro ning di negara batur di deui Pak Durrahman boga munding di leuweung nya Pak. Di leuweung lamun ada ngagawekeun radadak newak mana nu katewak terkadang kaleuweung ngalongok manggih anak zaman bae ditu mah gitu ngagawekeun jadi bisa sapoe jeput da mundingna berak nu ieu capek dilepaskeun barang hakan newak deui nu jag-jag gitu kitu. Itu lalu memang mau disebut beunghar kana zaman baheula gitu. Ayeuna masih gitu di Sumbawa masih gitu di Sumbawa mah masih diliarkeun di urangnya wah boro-boro diliar gitu. Jadi lamun aya tempatna tempat menginapna nyaeta jadi hiji wal masruh wahidun lan pelingkungan artina lingkungan biahna lingkungan jadi hiji. Al-muradu bil masrahi kelawan masrah mau diuladi tasrihu ilaihi masyah nyaeta tempat hiji tempat lingkungan pikeun ngencarkeun eta pangonan gitu mun ngencarkeun aja bareng pot mari model biasana kitu mah dombanya domba regudu we boga domba 40 misalnya boga domba 40 nu si Udin jeung anu Mang Taryo nama judulna ieu satu modal gitu ngangon nama gegentenan Kang Udin teh diangon ka sawah deukeut mangkat kabeh teu cari nu Kang Taryo mah ieu mah berarti nu Kang Taryo mah nu 40 mah da ieu mah uing ngangon diutamakeun nu uing bae teu kitu maksudna. Jadi merasa bahwa 40 itu ketika kita anu keur ngomandonya milik kita semua gitu.
Ya ke ibaratna pengkrang hiji berarti nu hiji eta milik punya orang dua gitu loh. Itu maksudnya. Jadi itu masalahnya hiji, lingkungannya satu gitu. Wal mar'a jeung tempat ngangon. Waraiya waraiya wahidan, tempat ngangon hiji. Wal fahlu wahidan. Falhu pelanangan ya nak, pelanangan. Wal falhu wahidan jeung pelanangan wahidan artinya ketika macaknya terpilah-pilih maksudnya. Wah imun uing mah khusus ya make benu anu gitu. Ketika kita ngadatangkeun istilahna jaluk pikeun pamacaknya di benu macak jaluk eta loba teh gitu kan. Jadi ente diwilah-wilah lah. Jadi katakanlah barang saayana teh nya ketika dipingpin ke urangnya nu urang kabeh bagi saya gitu, bagi Kang Taryo keur ngurusnya nu urang kabeh ente diwilah-wilah. Jadi itu cenah itu mah nu itu tuh di cirian celikna di misalnya di tandaan A B C itu mah uing eta mah teu termasuk lain nu disebut sirkah nu ngaran kitu mah. Jadi nu disebut sirkah mah 40 kayak dianggap sagolondong milik berdua gitu loh di antaranya. Nah, dalam munculnya semacam itu, ayeuna aya 40 bijilkeun hiji. Gitu. Jadi memang komitmen ngan ibaratna nganu boga modal mah jama duaan gitu. Pada dasarnya barang mah hiji-hiji keneh. Wal masrob jeung tempat nginuman, ketika nginumannya terpilih kasih lah pada wating itu mah bunting ya. Jadi bicarana sarua sapagodos, ngangona sarua, ngepanana sarua, wayang ngandang kana hiji tempat, pengurusana sarua, waya di inumannya teh aya dipilih kasih. Wal kholibu wahidan. Tan wong kang jeung lamun diuruskeun ke jeung ibaratna di nu boga modal mah saya jeung Kang Taryo diuruskeun ka jalma hiji. Nah, misalnya ka si Udin nya. Geus teu susah. Nu Kang Taryo suruh diurus ku Yogi, nu uing mah suruh diurus ku si Udin itu henteu. Jadi sarua bae ketika diwakilkan yang geus wakilkeun gitu. Urang mah join modal berarti. Join modal tukang nganguna si Udin umpamana geus. Kedua teh urang nu boga teh geus komitmen geus sarua niat. Yen urang cong ngagawekeun misalna Udin pulang ngangon hewan urang gitu. Nah, gitu. Eta syaratnya gitu. Wal maudhi'ul kholabi dan gone ngepuh bi fathil lamilan kelawan den fathah lame wahidan lamun di peresusuna itu nggon meresusuna ge jadi sahiji. Jadi kabeh tina permodalan bareng-bareng sampai hasil istilahna duka citana barang eta syaratna kudu kitu. Itu aya wayahna dipeureuh. Oh itu mah itu nu kami. Nu itu mah nu istilah nu tandukna lempes. Nu maneh? Itu eta jadi dekati eta sirkah semacam begitu. Ya begitupun sirkah dalam usaha nu saja ini kudu kitu sebenarnya. Jadi samodal artinya saperjuangan itu ulah dikalanyin modal mau barang di kala kongset gara-gara sia. Nah, itu pang beratna, pang barokah-barokahna usaha lamun ketika sirkah. Itu ada keringanan, ada kemudahan. Lamun bisa sailon itu. Tapi ngaran-ngaran jama boro-boro jeung batur, jeung tunggal sabool ge kakak adik. Nah, artinya terjadi jeung pamajikan akhirna etung-etungan jeung pamajikan eta. Etung-etungan. Nah, komodo geus ngaran-ngaran gono gini dibicarakeun. Gini gono gini saja. Nah, gitu kan. Eta boro-boro jeung batur gitu. Jeung
keluarga sorangan, kadang kakak beradik itu bisa. Mana panghebat mah lamun kerja orang nyian pegawaian bisa sirkah. Nah, itu guys, yakin di sana akan ketemu kemudahan-kemudahan, keringanan-keringanan akan ketemu. Tapi yang saking beratnya itu sirkah mah tadi itu. Nah, karena bikin aman-aman. Oh, soalnya zaman timbul curiga ketika menang, contoh di zaman ini, di zaman judi. Ketika eleh mah, ketika menang, surak, menang surak. Itu sirkah ke. Ketika halus mah pegawaian, wah, udang halus iya kerjasama. Ketika ya guys, siapa salah mah? Oh, tuh gitu kan? Nah, ya, pangenak sih, ya modal dewek, modal dewek diurus dewek, dintong nade dewek. Ya Allah. Jadi ya, si orang muncul nak ayana tadi, jadi ayah keringanan teh lamun eta tadi memang bisa sailon, tapi nyalangka banget gitu. Tapi ketika kita mampu itunya membangun kerjasama, insya Allah nyalamun doa aja seperti tadi, doa aja diamin ke orang bareng, kuring mah kerseset, alhamdulillah. Jadi kudu warasa gitu kan akhirnya. Orang lamun bekerja sama gitunya mungkin imah kerseset buktina perusahaan anu sorangan mah di imah gitunya uing teu keur eueuh meureun urusan perusahaan dina kantoran dina pabrik lamun uing teu kerja sama jeung dewek mungkin uing keur eueuh. Jadi ngangkat menghargai kanu rekan kerjanya gitu. Jadi henteu mangsa ieu ladang uing gitu kan. Di situ nilai-nilai hebatnya di sana. Terus orang kan berarti kan bisa berprasangka baik kepada orang lain. Ketika kita mempunyai prasangka baik dengan orang lain kan ibadah juga. Kata diantar. Jadi benar-benar tadi sampai tempat merit susu pun jadi dina tempat anu sahiji gitu. Wahaka Nawawi jeung nyeritakeun sa Imam Nawawi iskanan iskanil lami kelawan disukun lamna wahwa ismul lilabani tadi kata lahab halab nyana kelawan di fatah halamna nyaeta wahwa ismul labani ngaran hiji susu mahlubi anu diperes anu dipuh susu anu dipuh wa yutlaku jeung dimutlakeun ala masdar kana masdar ieu mah jang ngaji ilmu alat waqala ba'duhum jeung nyaritakeun saha setengahna ulama wa huwa muraduhuna ya, arti namanya maksud nama tempat meret ataupun tempat nampung susuna jadi hiji. Jadi itu acara pagaweana bareng-bareng inti nama karena hasil kan hasilnya dewek-dewek henteu pagaweana bareng-bareng hasilnya juga bareng-bareng itu nu disebut sirkah. Lamun ketika perjalanan pegawaian tentunya dalam bidang ini peternak ketika sirkah maka ada kemudahan ketika kita mengeluarkan zakat sampai nisab mengeluarkan zakat itu ada keringan soalnya bisa ilon gitu. Mudah-mudahan jenengan ilmu bikin orang sadayana dia juga bukan sekedar babi juga tentunya merambat karena aspek kehidupan jalma malamun hirup jeung batur hayang sakarep sorangannya orang dadi gitu. Jadi kita memang di sini unsur saling menghargai mata beres malam sakarep dewek ya wis wong hirup dalam dunia ge urang lamun teu ridho di pangeran Gusti Allah geura indit cak diskusi gitu geura indit ti pemenang Gusti Allah nya negara sorangan gitu di presidenan sorangan di RT-an sorangan itu di gawean sorangan dibayar ku sorangan tapi orang hirupna ieu di bumi Gusti Allah
nya mau tidak mau diratuan ku Gusti Allah nya kudu manut ka ratu. Kau ibadah gitu, kau punya tak titipi punya zakat ya zakat itu bahasa kadinya. Allah alam nasallallahu alaihi Al-Fatihah. Pertanyaan soal zakat mal. Ya. Pemahaman misalkan memiliki aset dari hasil kredit, misalkan dari tanah, yang kredit 5 juta sebulan selama 1 tahun, berarti kan 120 juta nilainya. Berarti melebihi nisab zakat atau wajib zakat tidak buka hutang sih itu. Kemudian sudah lunas belum? Misalkan sampai lunas. Sampai lunas. Kalau sampai lunas kan berarti itu kalau dikatakan ini milik siapa? Berarti milik kau. Nah, ketika sesuatu menjadi milik kita, ya itu di situ wajibnya zakat karena kita memiliki. Adapun polanya ladang hutang, pola ladang nipu man itu dia juga. Ladang hutang, pamere, tapi buktinya orang boga nilai tersebut menjadi hak milik orang. Ladang tadi ladang pamere ataupun ladang ibaratnya ladang iridit, ulah ladang agarong gitunya. Nah, eta betul berarti ketika sesuatu menjadi milik kita, nah, kalau itu niaga ya berniaga sudah sampai nisab, begitupun ingon-ingon sudah sampai nisab, ya itulah wajib. Gitu. Terus misalkan si harta teh benda mati, ya, benda tanah, ya, harganya teh lebih dari nisab, apakah tiap tahun perlu dizakati? Yaitu ketika bicaranya zakat milik ya perlu. Termasuk aset mati, iya, termasuk harta. Iya, masalahnya pasang surutnya. Gitu. Berarti misalkan buat tanah 10 blok 10 jutaan, 100. Berarti setiap tahun wajib zakat masuk harta. Kalau kan zakatnya zakat apa yang kita miliki ataupun zakat tijarah itu beda. Kalau zakat tijarah ya hasil perdagangan kita dalam satu tahun penghasilan. Kalau zakat milik, nanti ada bahasanya sendiri kan. Bahasanya sendiri seperti sawah pun apa selamanya di zakatan tingkat sawahnya kumaha kan. Maksudnya sawah pun ibaratnya sawah tanah udan, jeung sawah nu irigasi nu kudu muruhan, itu ada bicaranya nanti lebih detail. Bicaranya acan eta can kabahas. Kan kabahas ieu mah kakarage nilai papanenan secara global. Itu insyaallah ke depan orang lebih bahas lagi. Terus misalkan katakanlah seumurnya boga kredit misal beli motor kredit, beli kredit, tapi nggak pasti misalnya kredit itu 10 juta sebulan kan. Berarti kalau perjalanan 1 tahun itu 120 juta. Iya. Nah, tapi dia wajib zakat itu penghasilan dina kredit, bunga kredit 10 juta misalkan itu. Berarti kan selain kategori miskin deh sing buat kredit kayak gede gitu. Ya itu ya tentunya nurul zakatan yang sudah jadi milik. Yang sudah jadi milik. Jadi ibaratnya ayeuna urang ibaratnya boga milik mah katakanlah 100 juta. Tapi nu masih bentuk angsuran ieu makanya urang boga angsuran 100 juta berarti kan sebenarnya mah nolnya hutangnya udah sakitu. Tapi dah ulang perjalanan tahun itu ya yang jadi milik kita ketika itu. Lunas. Lunas. Nah, jadi siapa lobana persepsi nanti tidak mengeluarkan zakat karena merasa miskin masih bukan kredit. Itu kalau begitu bicaranya orang dunia tidak ada yang zakat. Akhirnya kelas-kelas bisnis semuanya pakai perbankan, tidak luput daripada ya tadi
langka nu nandeuna gitu nya. HP loba naon muter gitu. Muter nu deposito mah rada langka sih. Nya berarti berapa dah rada langka. Jadi persentasenya loba kene anu jeung nu deposito mah loba kene anu ngridit gitu kan. Jadi harus nama berarti ditanam teh ulang nisab benar bisik nepi misalkan. Berarti itu mah misalnya sehingga hitung PNS deh, hitung tiap bulan. Ya enggak, tetap kalau bicara zakat juga harus hitung nisab. Jadi memang kita itu jam tayang, misalnya kita kan jamat kan lamun di SS kan mencara pekerjaan apa petani berarti khusus ya tani, pekerjaannya apa dagang berarti pola kehidupannya diukur dengan cara dagang. Lamun petaninya awal tahun, awal langkah kita modal mau naik mulai cabai sama awal ngabibit awal itu bulan mana itu karena kudu aya mimiti gitu kan. Pedagang pun kayak gitu ya. Nah, ini seperti aya deh malah aya nama seperti harta warisan semacam istana gitu ya. Istana kesultanan pun warisan. Aset warisan ini pun ada zakatnya ini. Nah, ada zakatnya, bicara ada zakat. Lamun digeserin karena masalah seperti orang seperti rikaj harta temuan itu pun temuan kan gitu. Aya pembicaraan pembahasan aya lebih dikali deui. Ya memang sih pikeun aman nama insya otomatis pikeun aman lamun orang setiap tahun ngaluarkeun sebagai ngungkap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Siapapun kita tentunya ngaluarkeun lamun toh geus nisab. Tapi kehati-hatian lamun toh geus nisab otomatis kudu kaukur ku nisab. Misalnya nisab harus mengeluarkan 1 juta berarti kan harus 1 juta. Tetapi ketika belum nisab kan itu kabuang iya, ya itu bentuknya jadi sodako. Jadi mau kabuang. Di antaranya itu global lah. Ya tentunya untuk kajian bab zakat memang ya lebih mendetail dari unsur kehati-hatian. Selalu mendetail menceritakan secara global tadi memoga harta kira-kira sampai nisab ini pun suatu saat ya kudu dibaca deui gitu maksudnya dibaca deui nisabna ieu geus bener-bener nisab tak acan gitu loh. Masing ajeg-ajeg ngaluarkeun paling enggak ngaluarkeun anu tingkat nisab mah sebagai alat pembersih. Kalau sedekah mah itu sebagai amal jari ya. Kapicena ieu. Sendiri harta temuan ketika di warung yang sering yang di belakang itu 1.000 5.000 tapi orang tengah aja tadi cepat kan pun beli sudah lancar ke naik kadar gitu kita belum makan sulur lagi itu memang kalau harta temuan itu memang lamun urang erek manggih kemudian dah hukum sampai 1 tahun eta ngabewarakeun rata dia 1 tahun eta lamun urang mampu tawakal jadi ibadah gitu. Tapi saya tawarkeun nya tawarkeun ngiklankeun tapi melayani sih kan masalah ngiklankeun mah bisa dimuat dina gitu nya ditawarkan gitu ketika kita datang loba tapi saya sendiri ngalakon ketiban kabingung eta buku lain si harta lain si sesuatu anu mangge kamu si anu mangge itu eta mah memang kesalahan saya sendiri sampai duit ye ka manakeun jeung jalmana henteu diracak dan kemudian dipirakeun kurang dipake hanteu akhirnya nyimpulkan cek pikiran nyen kesorangan berarti jangan-angan dihabiskan karena kotak amal diniatan namun zaman muslim yang mudah-mudahan jadi amal sedekah gitu nya namun nya can muslim mudah-mudahan hidayah henteu mudah hidayah mudah jadi panolak bilai pangnyodako gitu. Jadi dihabiskan karena pangnyodako saya ya mah wallahu alam ari
secara serakna hukum kumaha ieu masalahna kelar goler. Nah, aja tadi siapa itu salah itu bukan namun teh sebagai itu bukan leader. Ini duduknya. Makanya suka mulai dulur. Bagi dua. Dulur.